Poe nu mana nu disebut poe Sabat teh, naha dunia hilap yen Gusti nyalira nyarios ka urang, pikeun nginget dinten istirahat, kasih Allah ditepikeun ka ciptaanana. Ku kituna hayu urang babarengan naluntik hadiah ti Allah, teras klik lonceng notifikasina, janten anjeun moal kaliwat salah sahiji video anu ti kuring anu bakal datang. Nami abdi Kemi sareng muka kunci nubuatan Alkitab urang mimitian ayeuna. Chaos beuki loba kajadian, pacekcogan politik nu ngadunya sementawis pandemi ieu atawa ayana tuntutan tatanan dunya nu anyar. Naon nu bade kajantenan kapayun? Hayu ngiring jeung narasumber internasional Kemi Utman dina ngabongkar nubuatan Alkitab nu jadi kunci kana jawaban Alkitab. Dina palayananana Kemi Utman mindeng pisan mendakan keajaiban kajalma anu dilayanana. Hayu urang sasarangan dina runtuyan pelajaran ngabongkar nubuatan Alkitab. Gusti pasti masihan garis tungtunan supaya leres dina nafsirkeunana. Urang sami-sami ningal kumaha nubuatan Alkitab teh ngawujud ayeuna jeung gancang pisan, jeung kumaha urang nampi pangharepan keur hirup kapayun. Hai, abdi Kemi, wilujeng sumping deui para wargi. Naha saderek diberkahan ku program muka kunci nubuatan Alkitab ieu. Kuring miharep para wargi resep, pastikeun pikeun ngabejaan batur-batur urang ngeunaan acara ieu. Muka kunci nubuatan Alkitab mangrupikeun seri anu terus-terusan. Nu ngungkepkeun nubuatan Alkitab, pastikeun nganjang ka situs awr.org/Bible pikeun manggihan sumber nu sae pikeun tumuwuh tina rohani. Oge pikeun lalajur sadaya seri program ieu. Dina presentasi kamari, urang diajar yen hukum Allah teh langgeng, tur eta sabenerna mangrupakeun sifatna. Gusti nyeratkeun 10 hukum parentah sangkan urang bisa ngarasakeun hirup nu limpah. Anjeunna hoyong urang ngabagi sifatna. Naon anu dipikaresep pikeun kuring? Nyaeta aya ribuan hukum jijieunnan manusia di dunia ieu. Tapi Allah dina hikmahna nu taya watesna geus diringkeskeun hukumna dinangan 10 parentah. Urang bisa nempo yen loba kode hukum modern urang dumasar kana hukum-hukum Allah. Dupi para wargi heran yen salah sahiji parentahna geus ampir sakabehna jalma poho. Palajaran nu kamari mangrupa bekal pikeun topik wengi ieu. Abdi sareng kru video nganjang ka desa Mencil di Madagaskar pikeun ngadokumentasikeun lumampahna mamakisi anu mangherankeun. Hiji waktu anjeunna diajar pelajaran anu bakal diajar ayeuna. Tetep nongtonnya dugi ka rengse. Abdi hoyong ngingetkeun yen para wargi tiasa ngaklik tautan di handap ieu ngobrol sareng guru Alkitab online kami. Ngadaptarkeun sakola Alkitab online kami atanapi ngalebetkeun pamundut doa sabab kami hoyong ngadoakeun para wargi. Hayu urang ngadoa. Nalika urang diajar segel otentik. Bapa Surgawi, Raja Jagat Raya, Raja hate urang, Gusti, hatur nuhun pisan pikeun masihan kami, dawuhan Gusti pikeun nungtun urang ngaliwatan dunia poek ieu. Kukituna kami bakal miboga Gusti salaku mercusuar kami. Nalika urang diajar segel otentik, nu penting urang boga pipikiran nu jernih supaya kami bisa nangkap bebeneran Gusti. Nungtun kami dina cara sapertos kieu unggal pamiarsa diimbuhan kalayan Roh Suci ayeuna sabab kami hoyong langkung kenal sareng Gusti sareng langkung mikaasih Gusti ayeuna. Dina nami Gusti nami nu kuat. Amin. Ayeuna kuring ngarasa reueus babagi sareng para wargi eta niat kuring pikeun nangtung payunan para wargi. Nyaeta babagi bebeneran hungkul langsung tina kitab suci. Ayeuna sababaraha bebeneran ieu tiasa janten anyaran pikeun pamiarsa. Sakumaha pamiarsa kenal ka abdi, tapi tetep pamiarsa nyarengan. Abdi janji yen kuring nyarios tina ati tina cinta, pikeun kajujuran jeung integritas. Unggal topik diwangun dumasar tina nu akhir sareng nu kasababaraha topik Alkitab anu mangherankeun. Henteu yen kaleresan tiasa nganyanyeri atanapi ngarareunah, tapi eta henteu pernah ngahianat atanapi nyebabkeun anjeun sesat. Saderek perlu ningali jawaban tina Alkitab saderek, pikeun nyieun kaputusan nyalira. Oge, urang bakal ngaliwatan seueur ayat wengi ieu sareng demi waktos. Urangan bakal
nembongkeun porsi tina sababaraha ayat panjang. Janten kuring ngajak pamiarsa milarian unggal ayat pikeun diri anjeun. Sanggeus program ieu mimitina disiarkeun. Anjeun tiasa uwih deui ngeureunkeun video jeung maca unggal ayat nu lengkep tina kitab suci. Abdi hoyong pamiarsa pendak sareng Srek nyaeta dak nami domba. Anjeunna janten kasohor sababaraha waktos kamari. Srek geus reuwas jauh ti angonan. Sarta leungit salila 6 tahun. Anjeunna nyumput di guha pikeun nutupan sareng nyalametkeun dirinya. Sareng salami isolasi ieu, buluna tumuwuh nepi ka nambahan 27 kilo. Eta 27 kilogram bulu wol nambahan dina awakna. Paling loba ge domba boga bulu 5 kilo. Srek berat pisan. Sakumaha anjeunna mawa 6 kali berat biasa tina buluna, Srek teu nyahoeun ayana tukang angon nu terus neangan manehna. Kacaritakeun nalika anjeunna mendakan sareng nyalametkeun dombana anu leungit, peryogi sakedap pikeun nyukur beban tambahan tina bulu domba nu dikumpulkeun ku Srek salami 6 tahun eta. Dina Matius 11 ayat 28 dugi ka 30, Yesus nyarios, "Hiap datang ka kami, sakur nu maropo jeung nu kalempohan sarta nu ngarasa berat ku momotan, ku kami rek direureurkeun. Turut parentah kami sarta diajar ka kami. Kami teh lemah lembut jeung rendah hate, sarta maraneh bakal ngarasa reureuh. Sabab parentah-parentah kami mah gampang, sarta momotan ti kami hampang." Pamiarsa, hayu wengi ayeuna urang pasrahkeun ka beberat ka pangangon urang nyaeta Yesus. Sakumaha bebeneranana ngabebaskeun urang. Hayu urang emut tema urang. Upami aya dina kitab suci, kuring yakin eta. Upami eta henteu saluyu sareng Alkitab, da eta mah sanes pikeun kuring. Naha pamiarsa bakal heran diajar yen Gusti boga tanda khusus segel atawa tanda yen anjeunna mere ciri ka umatna. Yen iwal jalma boga tanda atawa ciri ieu dina datangna Yesus, anjeunna teh teu bisa asup ka karajaan Allah. Abdi hoyong urang mimitian ku ningali dina buku panungtung Alkitab, di mana urang bakal muka kunci nubuatan akhir zaman. Dina Wahyu 7 ayat 1 dugi ka 3, malaikat perkasa geus marentah yen angin akhir perang jeung karusakan henteu ngantunkeun urang. Nepi ka hiji hal anu kacida penting geus rengse dilampahkeun. Naon eta hal penting? Hayu urang baca dina Wahyu 7 ayat 1 dugi ka 3. Sanggeus hal-hal ieu, kami ninggal 4 malaikat nangtung di 4 panjuru bumi, nyekel 4 angin bumi. Yen angin teu kudu handap di bumi, atawa laut, atawa tangkal naon, dina basa simbolis ngelehkeun ngagambarkeun perang pasea jeung karusakan. Ayat kedua, tuluy kuring nempo malaikat sejen mucunghul ti wetan, gaduh segel Allah anu hirup. Sarta anjeunna ngajerit kalayan sora tarik ka 4 malaikat, kasaha eta dibere ngaruksak bumi jeung laut, ulah ngarugikeun bumi, laut atawa tatangkalan, nepi ka urang geus nyegel hamba-hamba Allah urang dina tarang maranehna. Muhun, malaikat nyebutkeun, yen Allah moal ngidinan karuksakan datang ka bumi, dugi umatna geus kabeh narima segelna. Sakumaha pentingna amaran serius ieu bakal dibere, eta kalebet bebeneran ngeunaan segel Allah, tanda atanapi ciri. Hayu urang tingali dina Wahyu 14 ayat 6. Teras kuring nempo malaikat sejen ngapung di tengah langit, gaduh Injil anu langgeng, ngawawar ka jalma-jalma anu araya di bumi, ka unggal bangsa, kaum bangsa, sareng jalma-jalma sakumaha amanah agung. Tapi Yesus nyarios dina Matius 28 ayat 18 dugi ka 18, sadaya otoritas parantos dipasikeun ka kuring, ngajadikeun sakabeh bangsa jadi murid. Istilah tanda segel jeung tanda dipake bulak-balik dina kitab suci, sadaya ngagambarkeun hal anu sami. Ayeuna di dieu aya sababaraha contoh ngan ieu. Roma 4 ayat 11 nyebutkeun, tanda hiji segel tina soleh tina iman. Contoh sejen, dina Yehezkiel 8 ayat 4, pasang tanda dina tarang. Dina Wahyu 7 ayat 2 dugi ka 3, nyarioskeun ngeunaan segel Allah anu hirup. Jeung nyegel para badega Gusti, janten naon segel teh? Kumaha sakapeung dianggo dina cara simbol?
Dina Efesus 1 ayat 13 nyebutkeun, sanggeus anjeun ngadenge kecap bebeneran Injil kasalamatan anjeun, sanggeus yakin anjeun disegel kalayan Roh Suci janji. Dina Efesus 4 ayat 30, jeung ulah mawa kasedihan ka Roh Suci Allah nu geus nyegel anjeun pikeun poe panebusan. Pamiarsa, ayeuna dina kitab suci dua kagunaan simbol segel. Kahiji, segel bisa nyingharep pikeun bebeneran atawa syarat Allah. Kadua, segel bisa nunjukkeun milik jeung persetujuan Allah. Di zaman baheula, segel dipake pikeun nandaan kapamilikan. Pikeun nunjukkeun niat asli sareng nunjukkeun keaslian. Segel Allah anu anjeunna tempatkeun dina tarang muridna nu sajati nunjukkeun urang teh milik anjeunna. Kami asli dipercaya pengikut Kristus anu asli. Nempatkeun segelna dina tarang ngandung harti yen hiji jalma disegel boga komitmen total ka Allah sareng pangersana kana prinsip-prinsip pamarentahanana, lain tradisi atanapi adat naon wae, sarta henteu nganpikeun pintonan. Dina Matius 7 ayat 24, tina bubuah maranehna anjeunna bakal nyaho saha maranehna teh. Laku lampah urang nunjukkeun saha urang sabenerna, milik sareng saha anu leres-leres ku urang disembah. Naon tilu harti anu aya dina segel pamarentahan? Oge segel pamarentah dipake pikeun nyirikeun hukum nasional sareng otoritas dokumen hukum. Saperto segel kedah masihan nami anu masihan hukum. Jadi ngaran pamingpina titelna eta bakal sapertos presiden, perdana menteri, raja, jeung wewengkon ngawasaan daerah nu dipingpina. Nah aya segel Allah dina hukum sucina, hayu urang tinggal kana 10 parentah dina Budalan 20 ayat 11. Poe katujuhnya eta Sabat Pangeran Allah aranjeun. Sabab dina genep poe Pangeran ngadamel langit jeung bumi, parentah kaopat teh segel tina hukum, tina 10 hukum parentah Allah. Hayu urang tingali naha bisa kitu. Musababna eta parentah boga ngaran Allah. Nyebutkeun Gusti Allah aranjeun aya gelar atanapi jabatan Gusti salaku pencipta. Sabab anjeunna ngadamel jeung katilu nyaeta boga wewengkon Allah, langit jeung bumi. Parentah kaopat ngebrehkeun basa anu teu eces. Otoritas anu ngadukung 10 parentah, otoritas pencipta urang jeung pamarentah Allah. Kitab Wahyu jelas, urang nyembah ka Allah. Sabab anjeunna anu nyiptakeun urang sareng jadi penebus urang. Wahyu 4 ayat 10-11 nunjukkeun ka urang, sembah ka mantena anu hirup salalanggengna. Anjeun pantes Gusti nampi kamuliaan sareng kakawasaan. Sabab anjeun nu nyiptakeun sagala hal sareng ku pangersana anjeun urang aya tur dijieun. Lajeng dina Wahyu 5 ayat 8 nyebutkeun, anjeun pantes lantaran geus dipencit jadi kurban, sareng parantos nebus kami ka Allah anu getih anjeun. Sareng parantos nebus kami ka Allah ku getih anjeun. Janten naon hak Gusti pikeun mentak ka urang nyembah ka anjeunna. Kitu carana kanyataan yen anjeunna mangrupikeun pencipta urang jeung naon anu geus disadiakeun ku Allah pikeun umatna salaku tanda segel atawa tanda kakuatanana nyiptakeun jeung nebus. Cobi regepkeun Kaluaran 31 ayat 16 dugi ka 17. Gusti nyarios, piara sabat pikeun neruskeun sabat sapanjang turun temurun, pikeun perjanjian anu langgeng. Eta hartina janji anu narabas waktu. Eta tanda antara kami jeung urang Israel salamina, sabab dina genep poe Gusti ngadamel langit jeung bumi. Jeung dina poe ka-7 anjeunna reureuh jeung ieu mulihkeun sakumaha Yehezkiel 20 ayat 12 nyebutkeun. Leuwih ti kitu, kuring oge masihan aranjeunna sabat kuring jadi tanda antara maranehna jeung kami, supaya maraneh nyaho yen kami teh pangeran anu nyucikeun maraneh. Allah sorangan ngajadikeun sabat tanda tina kakuatan penebusanana anu nyiptakeun. Nalika kuring ngajaga kasucian sabat, kuring nunjukkeun kasatiaan kuring ka anjeunna salaku pencipta sareng juru selamat kuring. Malaikat agung dina Wahyu 7 nyarios, tanda atawa segel Allah ieu bakal ditempelkeun kana diri jalma. Cobi tingali Wahyu 7 ayat 3 nyebutkeun, segelkeun para hamba Allah dina tarang maranehna. Naha ieu cap harfiah dina awak urang. Dina Roma 7 ayat 25. Rebu laksa nuhun ka Allah, mantena kersa nyalametkeun sim kuring ku jalan Gusti urang Yesus Kristus. Kieu kaayaan sim kuring teh, ari batin tunduk kana hukum Allah, ari tabeat takluk kana hukum dosa.
Pamiarsa, ari tarang teh ngagambarkeun pikiran. Makotana otak hiji hal anu misahkeun urang tina ciptaan sejena nyaeta kamampuh keur milih jeung keur mikir antara bener jeung salah. Tah eta moral urang. Hiji-hijina bagian otak nu ngatur kapinteran urang nyaeta lobus frontal atawa korteks prefrontal. Wilayah ieu nu nanggung jawab pikeun fungsi eksekutif eta puseur pikeun pikir, nalar, titimbangan, kebiasaan jeung emosi. Ari lobus frontal penting pisan yen Gusti nyebutkeun yen eta teh puseur ibadah. Kamampuan orang pikeun terang, ngartos, sarta nyieun pilihan datangna nganti sakitar otak orang. Nalika orang satuju pikeun ngajaga sabat Allah. Kami ditandaan atanapi ditanda tanganan dina pikiran orang nu digambarkeun ku tarang. Pikirkeun deui, malaikat kenalan amarah iblis nepi ka umat Allah kabeh geus narima tandana. Naon atuh nu ayeuna keur lumangsung pamiarsa? Jalma-jalma diajar ngeunaan sabat Alkitab sarta mutuskeun pikeun nampi eta. Iraha Gusti ngadamel sabat. Kajadian 2 ayat 1-4 nalika dina dinten Gusti Allah ngadamel bumi jeung langit sanggeus genep poe penciptaan Allah ngadamel sabat dina dinten ka-7. Dinten Sabtu tina naon Allah ngadamel sabat? Dina Budalan 20 ayat 10. Poe ka-7 nyaeta sabat ti Gusti Allah anjeun. Allah ngadamel sabat tina dinten 24 jam. Dinten ka-7 eta diwangun ku waktos sareng waktos anu diperyogikeun pikeun miara silaturahmi anu raket mika asih ka Gusti anjeun. Anjeunna nawiskeun kuring 24 jam saminggu tina waktos anu berharga. Sangkan kuring jeung anjeunna bisa jadi babaturan deukeut. Eta sapertos nikah, eta moal tiasa sukses iwal mitra meakeun waktuna babarengan. Oge moal sukses hubungan cinta abdi sareng Gusti iwal kuring nyieun waktos urang meakeun babarengan. Iblis ngewaeun kana bebeneran sabat. Sabat teu aya guna tanpa hubungan jeung Allah. Nyaho jeung mika asih Gusti. Anjeun ningali sadayana hubungan anu diwangun dina konteks waktu, naon anu lumangsung dina nikah. Lamun salaki jeung pamajikan eureun meakeun waktu babarengan, ieu mimiti niatan gagal. Urang kedah nyeepkeun waktos pikeun saling komunikasi netep raket. Setan hoyong urang tetep sibuk damel sareng stres. Janten urang henteu nyeepkeun waktos jeung Gusti urang. Nah Gusti milih unsur waktos pikeun muserkeun pikiran urang ka anjeunna. Anjeunna nyiptakeun urang pikeun silaturahmi sareng anjeunna anu peryogi waktos. Sabab Allah mika nyaah dunia ieu dugi kamasihan putrana ka urang salila 33,5 tahun. Janten urang bakal gaduh waktos patepang sareng anjeunna di bumi ieu henteu aya anu langkung bermakna. Tibatan hiji unit waktos babarengan. Gusti ngalampahkeun 3 hal dina nyiptakeun nu ngajadikeun poe ka-7 khusus dina Kajadian 2 ayat 2-3 jeung dina poe ka-7 Allah mungkas karyana nu geus dipigawe. Sareng anjeunna istirahat dina dinten ka-7 tina sagala padamelanana anu anjeunna parantos lampahkeun. Teras Gusti ngaberkahan dinten ka-7 sareng nyucikeunana. Suci hartina misahkeun pamakean suci. Waktu harapiah 24 jam ieu dijieun suci ku Gusti Nu Maha Agung ti mimiti zaman harita nalika Allah ngaberkahan. Pikeun sababaraha lila eta rahayut sataun dasawarsa abad dina hiji babad 17 ayat 27 masihan urang jawaban. Gusti parantos ngedalkeun berkah ka maranehna. Eta berkah Gusti tinangtos bakal ngancik salalanggengna di maranehna. Pikeun saha Gusti ngadamel sabat? Dina Markus 2 ayat 27 saur Isa. Sabat dijieun pikeun manusa, sanes manusa pikeun sabat. Lamun mikir ngeunaan eta, manusa dijieun dina poe ka-6 jeung sabat dijieun pikeun manusa dina poe ka-7. Nah sabat dijieun pikeun urang Yahudi hungkul. Nalika Allah ngadamel sabat, teu aya urang Yahudi atanapi kafir ngan ukur umat manusia. Allah ngadamel sabat pikeun Adam sareng sadaya turunanana. Kalebet anjeun sareng kuring.
Hayu urang tingali kumaha parentah Allah aya satta acana Musa di Gunung Sinai. Urang mendakan dina kitab Budalan 16. Urang Israel geus kabur ti Mesir. Tur ayeuna ngumbara di gurun. Henteu gampil keur milarian tuangan. Ku kituna aranjeuna sasambat ka Allah pikeun nulung aranjeuna. Mangga aranjeuna lapar. Sabalikna Allah janji dina Budalan 16 ayat 4 kieu pikeun nyadiakeun aranjeuna tuangan mana atawa roti amis ti sawarga. Kumaranehna dikumpulkeun salami 6 poe. Tapi dina ayat 5 nyebutkeun Allah marentahkeun yen dina poe kagenep nu disebut poe persiapan dina kitab suci aranjeuna kedah ngumpulkeun 2 kali leuwih loba manana. Saterusna dina ayat 25, 20 genep Allah ngingetkeun moal aya mana di tegalan dina poe ka-7 nyaeta Sabat. Sareng ayat 30 nyarioskeun ka urang kunaon aranjeuna ngajaga dinten ka-7 suci keur istirahat tina padamelan naon wae. Carita mana nunjukeun urang kiwari yen umat Allah terang pikeun ngajaga Sabat suci sateu acana parentah-parentah anu dipasihkeun ti Gunung Sinai. Kaserat dina 4 pasal sateu acan Budalan 20 anjeun tingali. Ku kituna eta pangeling-eling Allah nyerat dina tapak batu lain dina keusik atawa dina salembar kertas. Hukumna langgeng salalamina. Dina Keluaran 20 ayat 8 ingat poe Sabat supaya disucikeun. Ieu hiji-hijina parentah nu dimimitian ku kecap ingat Sabat. Ingat sabab Allah terang jalma sok pohoan. Patarosan muncung hula ayeuna. Naon anu bisa ngajadikeun manusia nepi ka poho kana parentah Allah anu asli. Pikeun ngajaga poe ka-7 suci. Allah ngemut yen musuh gerotna bakal mengparkeun parentahna. Sakumaha urang diajar kamari. Gusti nempo perlu mawa urang balik kana jalana. Urang kedah terang naha 10 parentah nu parentah ngajaga Sabat geus kungsi dirobah. Nalika Yesus dituduh ngalakukeun parobahan hukum Allah. Anjeunna ngajelaskeun pisan dina Lukas 16 ayat 17. Leuwih gampang langit jeung bumi liwatan. Tibatan hiji titik atanapi detil hukumna gagal. Hukum Allah jeung parentahna sarua. Matius 5 ayat 17 dugi ka 18 saur Yesus. Ulah nyangka yen kami datang teh rek ngeuweuhkeun hukum Musa jeung pangajaran nabi-nabi. Pang kami datang teh malah rek ngalaksanakeun eta jeung rek nuduhkeun hartina nu sanyana. Maksudna ngadukung hukum. Tinggal we dina Roma 13 ayat 10. Seueur parentah dina ayat-ayat perjanjian anyar ieu nyimpulkeun aranjeuna ku kaasih nyaeta ngalaksanakeun hukum. Catet yen dina perjanjian anyar dinten naon anu disucikeun ku Yesus jeung Paulus, abdi hoyong terang eta hayu urang tingali dina Lukas 4 ayat 16. Jadi anjeunna nyaeta Yesus sumping ka Nazaret tempat anjeunna digedekeun. Sakumaha adatna anjeunna lebet ka tempat ibadah dina poe Sabat. Tuluy nangtung rek maca Yesus ngajaga poe Sabat suci. Hayu urang tingali dina Rasul 17 ayat 2. Lajeng Paul. Ayeuna Paulus sumping saatos Yesus pupus sareng gugah deui. Sarta naik ka sawarga sarta di dieu Paulus ngabejaan urang naon anu anjeunna milampahkeun. Paulus sakumaha adat kabiasaanana asup ka aranjeunna jeung pikeun 3 Sabat diajar sareng aranjeunna tina kitab suci. Dina Rasul 18 ayat 4. Saban poe Sabat anjeunna ngawuruk di tempat Sabat. Ngayakinkeun urang Yahudi jeung urang Yunani sina palercaya ka Yesus. Anjeun ningali Sabat kanggo sadayana. Jeung Paulus oge ngajaga eta Sabat. Naha mangherankeun pikeun pamiarsa yen Yesus sareng pengikutna malih saatos pupus Kristus tetep nyucikeun Sabat. Dina Rasul 18 ayat 4, saban poe Sabat anjeunna ngawuruk di tempat ibadah, ngayakinkeun urang Yahudi jeung urang Yunani sina palercaya ka Yesus. Anjeun ningali Sabat kanggo sadayana, jeung Paulus oge ngajaga eta Sabat. Naha mangherankeun pikeun pamiarsa yen Yesus sareng pangikutna malih saatos pupus Kristus tetep nyucikeun Sabat. Poe ka-7 Allah suci. Upami urang ngarasa ham-ham jeung naon nu kudu dilampahkeun, Yesus mangrupikeun conto urang dina sagala hal. Kitu oge soal ngajaga Sabat.
Dina hiji Petrus 2 ayat 21 nyebutkeun, sabab Yesus oge geus nandangan sangsara pikeun aranjeun, sarta anjeunna maparin tuladan anu ku urang kudu dipicontoh. Pikeun diajar yen Yesus ngajaga Sabat mangaruhan kuring sacara pribadi. Sabab kuring hoyong nuturkeun anjeunna, salaku Gusti sareng juru salamat kuring. Janten upami anjeunna ngajaga Sabat, kuring oge sami. Urang Kristen jeung kafir oge ngajaga Sabat. Dina Rasul 13 ayat 42 dugi ka 44. Eta nyarioskeun ka urang. Waktu keur kalaluar ti dinya, ka Paulus jeung Barnabas pada ngahaturanan supaya Sabat hareup sarumping deui ngalajengkeun piwulang anu bieu. Bubar kumpulan, Paulus jeung Barnabas ditaluturkeun ku urang Yahudi jeung kuno sejen nu arasup agama Yahudi. Maranehna ku aranjeunna dinasehatan supaya hirupna tetep aya dina rahmat Allah. Dina poe Sabat deui urang dinya meh kabeh daratang ngadarengekeun pangandika Allah. Inget ayat ieu sanggeus Yesus pupus, gugah tina kubur sarta naik ka sawarga. Penting pisan pikeun urang ngartos kumaha Alkitab ngajentrekeun tilu poe ieu. Susunan kajadian salami 3 dinten ieu sapertos kieu. Jumaah nyaeta dinten kagenep dina saminggu. Eta dinten Kristus pupus, nu disebut poe persiapan dina kitab suci. Poe saterusna nyaeta poe ka-7 dina saminggu. Alkitab nyebut Sabat. Yesus heureuh di kuburan dina dinten Sabtu, Sabat lajeng dinten salajengna. Pastina dinten kahiji dina saminggu. Yesus bangkit ti kubur. Kitab suci nyebutna Minggu. Dinten kahiji, cirina Sabat jelas. Sabat nyaeta dinten ka-7 tina putaran mingguan atawa poe nu disebut Sabtu. Seueur urang Kristen nyarios, tapi urang ibadah dina Minggu keur ngahargaan bangkitna nya Kristus parantos masihan urang, simbol kabangkitan leres-leres. Naon anu diomongkeun ku Yesus nyaeta parayaan kabangkitanana dina Roma genep ayat 3 dugi ka 4, atawa naha anjeun henteu terang yen urang anu dibaptis kana Kristus Yesus dibaptis kana pupusna. Ku sabab kitu urang dikubur sareng anjeunna ku baptisan kana maot, yen sapertos Kristus digugahkeun tina maot ku kamuliaan Rama. Nya kitu urang oge kudu hirup dina kahirupan anyar. Jadi sakumaha Yesus pupus dikubur sarta dihudangkeun deui. Urang ngalakukeun eta ku jalan dibaptis, urang kaluar tina kubur cai pikeun hirup anyar. Baptisan teh simbol perjanjian anyar kabangkitan. Teu aya ragu yen kabangkitan Kristus eta hiji kajadian penting, kitu oge kalahiranana. Baptisana panyalibanana naikna. Naha logis pikeun Yesus ngarobih dinten Sabat dina unggal kajadian penting dina kahirupanana. Janten panasaran naha jadi loba Kristen ibadah dina poe kahiji dina saminggu. Ieu bukti yen Yesus teu ngarencanakeun ngarobah Sabat dina waktu kabangkitanana. Dina hiji poe Yesus ngumpulkeun murid-muridna jeung ngaguar ramalan karuksakan Yerusalem. Dina Matius 24 ayat 20 Yesus nyarios, sareng ngadoakeun kalaburna anjeun henteu dina usum tiis atanapi dina Sabat. Naha naon akalna pikeun Yesus nyarios ka murid-muridna ngadoakeun supaya kabur henteu dina Sabat upami aranjeunna henteu bakal ngajaga Sabat? Tangtu teu perlu dipikiran teuing. Naha anjeunna nyarios kitu? Anjeun tingali lamun maranehanana kabeh ibadah dina Sabat babarengan di hiji tempat sarta tentara Romawi narajang kota. Naon anu bakal kajadian? Tentara Romawi bakal ngancurkeun aranjeunna. Yerusalem ancur dina taun 70 Masehi. Taun sanggeus Yesus geus naik ka sawarga. Ti mimiti Allah ngagunakeun Sabat salaku perjanjian jeung umatna, hayu urang mikiran ngeunaan hal eta. Sabaraha jalma kedah aya pikeun ngabentuk perjanjian atanapi kontrak? 2. Naha tiasa ngan salah sahiji pihak ngarobah kontrak? Henteu. Naha urang tiasa ngarobih perjanjian urang jeung Allah tanpa pangakuanana? Cobi urang ilustrasikeun. Kecap nyucikeun hartina misahkeun. Kecap Sabat dianggo pakait jeung nikah. Nalika hiji awewe dipisahkeun atanapi disucikeun pikeun hiji lalaki, hayu urang babarengan upacara kawinan ayeuna. Panganten lalaki ganteng bungah nalika anjeunna rek nikah jeung awewena anu geulis. Awewe anu dipilihna gaduh genep dulur. Sanggeus upacara, anjeunna reueus ngantosan di mobil. Bungah rek ngarayakeun bulan madu.
salah sahiji adina muka panto mobil. Sarta rek diuk gigireun anjeunna sarta nyebutkeun, "Hayu balik." Anjeunna neuteup bari heran pisan. "Kuring teu kawin jeung maneh. Kuring mah nikah jeung lanceuk maneh." Ari jawabna, "Ah, naon bedana? Abdi ge salah sahiji dina 7 dulur." Pamiarsa, naha aya bedana? Sumohun, tangtos keur pasangan nikah ngan aya hiji anu disucikeun, anu dipilih, hiji awewe, panganten lalaki misahkeun pikeun dirina. 7 awewe kami henteu sami. Teu sadayana dinten sami atanapi diciptakeun sami. Entong bingung sareng lepat hartos. Hiji poe khusus di antara 7 di masyarakat urang istilah poe Gusti jeung jadi napel dina poe kahiji dina saminggu. Minggu sabab nalika sababaraha maca Wahyu 1 ayat 10. Kuring dina alam roh dina poe Gusti. Aya seueur pamikiran. Ayat ieu teu nyebutkeun poe kahiji dina saminggu nyaeta poe Gusti. Manusia bisa nyoba nangtukeun poe Gusti, tapi Yesus mah apal hal nu pangsaena. Hayu urang ngidinan anjeunna nangtukeun dintena sorangan. Dina Matius 12 ayat 8. Sabab putra manusia teh Gusti sanajan dina sabat. Markus 2 ayat 28. Putra manusia teh jadi Gustina poe sabat ongkoh. Dina Lukas 6 ayat 5. Putra manusia oge Gusti tina sabat. Dina Yesaya 58 ayat 13. Lamun maraneh nyucikeun poe sabat, lamun dina poe eta nunda heula kapentingan pribadi, taat jeung ngajenan kana kasucianana, urang tiasa ningali jelas yen poe Gusti nyaeta sabat. Sabtu poe ka-7. Langkung ti 100 basa kuno sareng modern. Ngaranna poe ka-7 dina saminggu, sabat. Ieu ngan sababaraha dina basa Arab, sabat. Spanyol, sabado, Ukraina, subota. Henteu masalah di mana anjeun aya di planet mana. Basa anu beda-beda ngejahana. Yen sabat nyaeta Sabtu, poe ka-7 dina saminggu. Numutkeun sumber anu dipercaya sapertos kitu salaku panalungtikan Royal Greenwich di Inggris sareng panalungtikan Angkatan Laut Amerika Serikat, siklus mingguan geus pernah robah. Oge hayu urang pikir ngeunaan tata surya planet urang. Urang ngukur siklus tahun urang ka bumi ngurilingan panon poe. Ari bulan teh ku bulana ngurilingan bumi. Poe teh ku bumi. Ngahurungkeun sumbuna unggal 24 jam. Tapi di mana orang menang 7 poe minggu ti ciptaan Alkitab, Allah nyiptakeun sore jeung isuk pikeun unggal poe. Sarta nempo yen eta alus. Hiji dinten 24 jam dina kitab suci diukur ti sore nepi ka sore. Nu hardina ti panon poe turun ka panon poe turun. Janten hayu urang perjelas. Iraha sabat dimimitian sareng ditungtungan. Markus ngahartikeun kecap sore dina Markus 1 ayat 32. Dina sore nalika panon poena geus surup, panon poe ti lelep. Dina Imamat 23 ayat 32 ti sore nepi ka sore. Anjeun kudu ngagungkeun sabat anjeun. Urang nempoyen sabat dimimitian dina panon poe ti lelep, Jumaah panon poe ti lelep. Dina Kajadian 1 ayat 5. Jeung Allah poe caang jeung poe anjeunna nyebut peuting, janten sore sareng enjing mangrupikeun dinten anu munggaran. Nalika nyarios ngeunaan periode 24 jam atanapi dinten, magrib sok diitung samemeh isuk. Jadi, sabat dirayakeun ti Jumaah panon poe ti lelep ka Sabtu panon poe ti lelep. Pikeun anjeun anu panginten teu kapikiran yen 10 parentah aya dina perjanjian anyar. Parentah eta aya dina ayat-ayat di handap ieu. Urang bisa nempo yen Isa jeung pangikutna terus pikeun ngajarkeun parentah dina perjanjian anyar. Catet yen parentah sabat paling sering disebatkeun. Sabab anjeunna hoyong urang emut pentingna parentah kahiji aya dina Matius 4 ayat 10. Parentah kadua aya dina Yahya jeung rasul-rasul. Parentah katilu aya dina surat 1 Timoteus. Sareng anjeun tiasa ningali yen parentah kaopat aya dina Matius, Markus, Ibrani, Kolosa, pamiarsa emut. Eta engke anjeun tiasa uih deui ka slide ieu. Ngareureuhkeun layarna sareng
baca masing-masing ayat ieu secara lengkap. Mangga waktos anjeun nyorangan jeung kitab suci anjeun naha parentah Allah disebut 10 saran, eta 10 rekomendasi atanapi kumaha upami 10 ide anu sae teu cukup kuboga niat alus pamiarsa. Teu cukup pikeun ngalakukeun naon anu ku anjeun dipikir leres atawa naon nu ku pandeta diajarkeun. Kasalametan jiwa anjeun dipertaruhkeun. Sareng anjeun kedah milarian kitab suci pikeun diri anjeun sorangan. Sanajan kuat, meureun kepercayaan anjeun, panginten oge yakin yen pandeta apal pisan bebeneran. Ieu sanes pondasi anjeun. Kitab suci nyayogikeun jalan anu pasti, salawasna ngarahkeun urang ka sawarga. Naon deui atuh anu tiasa dilakukeun ku Gusti pikeun ngantebkeun dinten Sabat teh sucina anu langgeng? Anjeunna nyarioskeun ku sorana, anjeunna nyerat ku Ramona, jeung ngutus putrana sorangan, nyaeta Yesus. Salaku contoh hirup urang, murid ngajarkeun hal eta, sarta kami bakal ngajagana di dunia nu anyar, ngalangkungan kalanggengan. Kami nyarios yen dina Yesaya 66 ayat 22 dugi ka 23, sakumaha halna bumi anyar jeung langit anyar bakal langgeng ku kakawasaan kami. Tuturna jeung ngaran maranehna oge bakal langgeng. Unggal pesta bulan anyar jeung unggal poe Sabat, jalma-jalma sagala bangsa bakal ngabarakti ka kami. Abdi geus teu sabar ngantos dinten eta. Rencanana mah ngalangkungan deui ka Firdaus. Desain aslina Allah. Naon anu kudu jadi motivasi kuring pikeun nurut kana parentah Allah, cinta abdi ka Gusti. Sabab Yesus nyarios dina Yohanes 14 ayat 15. Lamun anjeun nyaah ka abdi, lampahkeun parentah kami. Upami kasatiaan abdi henteu didorong ku cinta. Alhasil jadi ngabengberatan jeung bosen ngajaga poe Sabat suci Allah teh. Mangrupakeun panginget mingguan akar urang salaku anak-anak pancipta agung Allah. Sapertos nu didugikeun samemehna. Amaran 3 malaikat dina Wahyu, kami ningali peringatannya eta nyiapkeun umat khusus anu bakal satia jeung nurut kana parentah-parentah Allah. Jeung kudu nyiapkeun diri waktos Isa Almasih dongkap. Ieu umat anu bakal ngagaduhan tanda Allah atawa nyegel sabatna dina tarang maranehna. Aranjeunna parantos mutuskeun keur milih Yesus, teu salempang keur hirup kapayun. Jalma-jalma ieu ngajaga sagala parentah Allah jeung boga iman ka Yesus. Maranehna mikanyaah bebeneran nepi ka ngalakukeun naon wae pikeun ngajaga poe Allah anu suci. Aya conto anu sae ngeunaan kaasih sareng kapasrahan ieu. Waktos kuring jeung kru film di Madagaskar, ambu cisi sareng salakina ninggalkeun gereja na minggu. Terus masalah timbul. Dina hiji poe salakina keur ngadengekeun program radio jalan Advent. Sabot ngadenge omongan penyiar, kira-kira poe ka-7 Sabat asa heran tapi kataji. Sabab anjeunna teh teu acan uninga sateu acana. Embaran ieu didugikeun yen program anu sami bakal disiarkeun deui. Engke sonten. Manehna langsung neangan pamajikanana pikeun ngabejaan soal siaran eta. Babarengan aranjeunna ngadengekeun siaran ulang. Nyokot catetan ati-ati diyakinkeun ku ayat-ayat Alkitab. Aranjeunna ngadengekeun. Anjeunna mimiti milarian ti desa ka desa pikeun manggihan hiji gereja anu nyucikeun Sabat Alkitab. Akhirna aya anu nuduhkeun ka kota gede. Tebih pisan sakitar 72 kilometer. Aranjeunna lempang kadinya. Saatos lempang sababaraha dinten, aranjeunna mendakan gereja Adventis poe ka-7. Meuni atoh pisan ngamimitian ibadah jeung pamiarsa Sabat sejena. Pandeta ngawartosan aranjeunna ngeunaan hiji gereja nu leuwih deukeut ka kampung maranehanana. Tapi eta ngaliwatan gunung, tur bisa 2 poe lempang kadinya. Aranjeunna mapah terus bari ripuh ge sababaraha kali lajeng mutuskeun pikeun boga gareja di imahna. Najan tatanggana sok moyokan, kusababnya kana bebeneran sareng tekad nuturkeun naon nu kitab suci tos ngajarkeun. Ambu cisi
sareng salakina ayeuna parantos ngawangun 3 gereja dina raraga ngajaga umat percaya nu anyar. Pentingna parentah ieu teu bisa kokomoan. Pamiarsa, lamun jalma geus nyepeng parentah ieu sapanjang abad moal aya hiji pembaruan tunggal, musyrik atawa kafir kiwari. Urang hirup dina zaman paling hikmat tina jarahan dunia ieu. Takdir balarea di bumi rek diputuskeun naha anjeun hoyong segel Allah anu hirup, kasalametan urang gumantung kana palajaran anu urang pilih ayeuna. Pilih kumpamiarsa dinten ieu, saha nu ku anjeun bakal dikawulaan. Sabab duanana anjeun jeung musuh hayang dikawulaan ku anjeun. Iblis nyiar ngancurkeun anjeun, jeung Yesus hayang nyalametkeun anjeun. Budak leutik di Florida lumpat kaluar pikeun ngojay. Aya walungan badag di tukangan imahna. Indungna keur bingah ningali kaluar jendela dapurna, ujug-ujug beungeutna robah jadi hariwang. Sing horeng aya buaya kacida gedena keur ngarah kana walungan. Ngakujubar kana cai sarta ngadeuketan ka arah putrana. Manehna lumpat keluar bari ngoceak. Buaya terus ngadeuketan. Manehna lumpat keluar bari ngoceak. Buaya terus ngadeuketan. Budak eta langsung ngalieg. Tapi pas keur deukeut ka sisi, sungutna buaya ngegel kana sukuna sarta mimiti ngagusur eta budak kana walungan. Sakali wae eta buaya ngegel, manehna pasti ngalelepkeun korbanna. Si ema geuwat ngagewang leungeun putrana bari manehna ti seureuleu. Terus si ibu patarik-tarik jeung eta buaya. Duanana patarik-tarik ka arah anu beda. Manehna ngagorowok bari digubrak ku kakuatan gulat. Tapi si ema bisa ngadudut deui eta suku budakna jeung terus berjuang pikeun kahirupan maranehanana. Budakna ngagorowok da karasa nyeri. Sakumaha buaya nyoba narik anjeunna kana pati. Patani tatangga ngadenge jeritanna. Anjeunna nyiapkeun bedilna, ngeceng sareng nembak buaya nepi paeh. Budak eta teras dirawat di rumah sakit kalayan sukuna soek jeung ratusan jahitan. Dina dinten dilepaskeun, wartawan lokal kumpur ngawawancara budak. Nembongkeun kana kamera, tapak gegelan bari nunjuk kana sukuna. Budak leutik seuri sarta ngomong, tinggali di dieu dina panangan kuring, talapak gegelan, manehna jadi reueus tanda dina leungeunna. Tapak tato ieu sebab emak kuring moal ngantep kuring. Pamiarsa, buaya hoyong ngancurkeun aranjeun. Iblis hoyong nempatkeun tandana ka anjeun. Tapi Yesus bakal ngabetot anjeun jeung nyekel sakuatna. Sabab anjeunna moal ngantep anjeun, anjeunna hoyong nyekel ka anjeun salamina. Yesus teh juru salamet urang. Sarta anjeunna bakal tetep boga tanda lukana tina perjuangan demi anjeun. Saha ti pamirsa nu hoyong nampi tanda Gusti, segel sabatna dina diri anjeun pikeun disalametkeun. Hayu urang ngadoa. Bapa Surgawi, hatur nuhun pikeun henteu pernah ngantepkeun leungeun kami. Bari urang bajoang teu meunang pasrah dina peran pati setan. Kami nyuhunkeun ka anjeun pikeun welas asih dina manah urang ayeuna. Ngaran anjeun pantes dipuji. Yesus berharga pisan pikeun tanda dina leungeun anjeun. Hatur nuhun pikeun bebeneran sabat ieu, ngaayaan ngaliwatan liang kunci. Nalika urang muka kunci nu buat Alkitab babarengan, mugia urang gaduh segel dina hate sareng pikiran urang, pikeun nyalametkeun urang salamina. Dina nami Yesus nu agung, amin. Pamirsa, naha anjeun parantos mutuskeun pikeun nginget dinten Sabat, pikeun ngajaga eta suci? Naha anjeun hoyong janten urang Kristen anu taat kana parentah Allah? Hayu urang ngaklik tautan di handap ieu, yen anjeun parantos mutuskeun pikeun ngajaga sadaya 10 parentah. Ayeuna urang geus eces yen Sabat nyaeta segel otentik Allah. Anjeun panginten heran, naha seueur pisan ibadah dina dinten anu beda. Isukan, urang bisa jadi muji pikeun manggihan alesanana. Hatur nuhun pisan tos nonton. Puji Gusti pamirsa, sareng mangga gabung deui enjing suual pamalsuan dina muka kunci nu buat Alkitab. Pilih jalan Gusti, wilujeng tepang deui sobat. Hatur nuhun tos nongton, lamun hayang diajar deui bebeneran Alkitab, kuring ngajak pamirsa ngalanggan. Oge klik di dieu pikeun lalajo salah sahiji video favorit kuring, teras klik di dieu di kenca luhur. Pikeun lalajo seri ieu secara lengkap ku pangersa Gusti.